Bagus. Bisa nyanyi teu? Oh. Lah piraku aing mah. Nyanyi bisa we atuh. Kudu bisa jeung aing mah hirupna. Yo. Aing teu bisa nyanyi mah joget we heuh. Teu bisa joget. Joget di dieu jeung sok ku aing. Bisa. Joget. Tah. Sok. Isuk-isuk hudang sare lulungu keneh Kang Haji. Wah, kenaan ieu. Agus ku aing titah nyanyi teu bisaeun, titah joget teu bisaeun keneh wae. Ya joget teh sing kieu. Aing mah Agus bisa nanaon. Teu bisa nanaon. Siap. Kenal we. Anjing geus balik. Mang Agus ulin ku aing diajarkeun nyanyi tapi teu bisaeun. Wayah kieu mah montong ieu ngaronda. Anjing kayak ngaronda mah sieun dirasa doyok. Nya Mang Agusnya. Nya. Naon? Teuing. Kata goblok nya. Heeh. Mang, di mana? Tadi Tuh salopa jauhnya. Si anjing. Bah, ampun teh. Ya, kamu kalau bicara sama saya jangan dekat-dekat. Mulut kamu bau jigong, keplok. Nah, kamu kalau ngomong jangan dekat-dekat ya. Karena mulut kamu bojigong ya. Malah balik. Padahal ingin nyungur gitu tadi ka teh budak. Rasa. Ya, ayeuna udah asar, acan maghrib. Ya, Mang Agus. Cimar doyok. Nah gitar. Mang Agus joget. Tadi ge unggul. Pan tadi kayak gitu budak. Ih, Aisyah. Masih aya naon kehed? Duk duk oh, Wah, galak nih gua. Kalem we anjing, sama masalah duit wae, siapa sih mah masalah duit wae, duit puting duit anjing. Borong saya kena dia. Batas teh. Balik. Sia goblok. Boga hutang sia budaknya.